Ingat oh. Wah, hanya kalau Mang. Eh, kaget orang tuh. Oh, kopi jang ngerokok. Ada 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 ada. Calik calik calik. Calik. Lain tos di mana Ujang ya? Ungi-ungi kieu. Terus lelempangan wae tadi di jalan. Oh. Hareudang tem terus di warteg urang Oh. terus dahar. Oh, Urang paraet sungut nu teu. ngarokok Mang, Mang, ngarokok. Nyuhun Mang. Ah, ngarokok ya, sok. Mangga mangga. Buka wae, buka buka. Anjir Ada Mang tadi. ya rokona. Heeh. Eta nu dulu tuh emang. Iya masih seep ya. Dibukanya Mang ya. Ya sok mangga. Di Mangga. kumaha Mang ah. Parawanan. Ih, buka wae Jang. Nah. Sok mangga Jang. Kopina Jang. Nah, ngopi orang. Ditampi Mang nya. Ya mangga mangga. Mangga. Arek ngancang tadi mah. Oh, Motor urang mau bensinan. oh, bensin. Teu mau rokok, teu mau duit, aduh. Karunya pisan urang teh mah. Emang tadi teangan ku emak gitu? Itu mah urang bebejana mah tadi arek meuli dahar. Oh. Kopi ya. Mang ari ngopi sorangan wae. Nya sorangan wae Jang kieu we lamang mah. Wah, saeutik beak rokok sebungkus, kopi dua. Oke mah urang tiap penting kadinya. Ya sok mang kadi wae Jang. Soalnya urang mah kalau misalkan arek ngarokok tuh sok tara dibere duit ku kolot urang. Oh, emang can bebas gitu ya? Can urang masih kena sekolah. Mang geus geus jam 11 beuting mang. Bisi diteangan urang ku kolot urang. Oh nya sok mangga Jang. Mang usir. Oke, mang urang baliknya. Ya ya ya. Ya, nu ada wae Jang di jalan ah. Mang nuhun rokona ya. Lah, nek bade nyenek ya? Nyenek. Moal mah. Kopina di saya lah. Moal ya. Eh, Moal, Mang, ya. sok mangga wae mangga Jang. Mang tilu batang. Oh iya. Ya. Nuhun, Nu ada Mang, wae Jang. Ya. Assalamualaikum Mang. Salam.